Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Kang Gondrong di channel Mushroom. Kali ini saya sedang bersama teman saya Mas Ramdan. Halo Mas, halo. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Nah, baik. Alhamdulillah sehat. Jadi di video kali ini saya akan mencari si tukang cilok yang kemarin bikin video. Jadi kan profesinya itu dia jualan cilok. Jadi saya akan mencari. Oke, lanjut aja. Langsung ya. Mana jenis si tukang cilok rese itu? Mas, itu saya itu. Tingali. Iya dong. Ternyata di dieu dong. Ternyata si tukang cilok rese ayana di dieu napeun awi. Naon eta, cia? Di mana wae maneh teh? Aing kita tadi ge di dieu euy. Kita tadi ge di dieu sorangan mah. Ugua kita euy dagang teh geus sarana rese ka ditu ka dieu oge. Ingat sia bapak hutang. Hutang di mana urang mah? Sia nganjuk cilok nu aing kamari. Kang Gondrong kantos geus hutang. Asana kantos abi. Alhamdulillah atuh sia rek mayar mah aya napa bae. Ye, lin kitu kela. Eta da sakena makena kasih eta aing nanti nyaho anyarana mah. Kasaha kan Gondrong? Iya aing. Cobi a kamerana. Sok ayeuna hayang kumaha? Kamari nya urang boga hutang. Geura bayar aing mah geus puguh. Aing teh ieu anak aing can di Paraban. Wayah kieu aing mah teu kelingan keneh. Menang sabar ayeuna pemasukan. Can meunang aing teh meunang meureun ku 2 kiloan beras mah aing mah. Oh. Paingan uratna meni ko terang teng. Mata ke tadi ga aing mana pelang ada mau ke aing cek ingin tadi ke aing teken nafsu iya teteh tadi kan kada ingin kusadar ada aing gitu teh bau sungutna mau dong alhamdulillah bau jengkol tak kena. Nah temen-temen jadi kan sekarang udah ketemu ya Mang Umun kan sumuhun ujang atuh sakapeng mah ah kekeur aing mah kalem atuh jadi ini Mang Umun ini profesinya sebagai naon mang. Sok we kenalan langsung. Kenalan atuh. Malikna ka dia atuh. Nah, gitu akrab kali-kalinya. Sok. Kudu dipepatahan. Sok bari kieu. Sok. Halo teman-teman. Halo teman-teman gitu. Salam kenal dari saya. Ujang Umun. Nah, anu KCP ya. Nah, jadi profesinya ini sebagai naon, Mang? Tukang baso ikan geuningan. Apa tuh terus kan? Kehela aing teh itu capek sakapeung mah panas jabana ge aing teh tuh siap itu dati hayang kuat mun aing mah sanajan aing jiga kieu geus sia sok mana ka kecing atuh mere sayi sakapeung mah aing teh. Sok ini kumaha jang-jang Umun? Tapi gak bisa pakai gening aing sen jaga bisa pakai saya lihat di tariangan nanya ke naon atuh sabenerna lain masalah arek naon aing teh butuh teh hayang cilokna. Cilokna teman-teman mantap nunah baso ikan teh. Iya teh. Keliling wilayah Cikeusal, desa Cikeusal. Anu teu pernah nyobain baso Ujang Umun dijamin rugi. Rugi. Hey. Coba cek. Coba tuh cek hiji. Baso ikan ke ieu mah Gondrong. Naon ieu? Ke ieu nono gratis sebenarnya. Janggalan ieu mah berarti bisa minta deui soalnya harga no pasanganna wae ieu naon maksudna ieu dipipit ku budak sakola apa dipipit budak sakolaan apa eleh keneh ku budak sakola mah berarti urang bisa minta deui cilok moal aing masih kuat bikin kan cilik getih sadu tah aing ngomongna ge aing goreng. Geus buka hutang sabaraha kamari teh? Geura bayar cek ngeti kamari geus sok. Sok geuwat geura bayar aing mah. Sabaraha kamari teh 5.000? Ah, ku masih ya aing mah. 10.000 cek aing hayang sakiloan bae. Perjanjian ti awal 5.000, minta 10.000. Nya, rumasa aing nu salah eta geulah aing geus narima teh aing. Sandan lihat basona mah mantap pokona. Wih, mantap. Ieu teh mantap Kang Gondrong. Cik nyobaan atuh dua mah. Ah, aing wah duitan. Ye nyobaan heula engke mun ngeunak bisa dibeli. Rugi geus rugi bae hutang tadi teu dibayar urang mah aing nyinyo aing ngajuk mah minang wae. Nah, da batur ge sok ditangasaan heula nya. Ah, eta mah jelema edan we meunang aing teh teu nyokot di batur teh aing tinggal 200 perak tina hiji rek kumaha. Eh kumaha bisa marawan anak pamajikan atuh aing opat eh kumaha? Aing pamajikan?
dipijen aina mah euy engke nangan anu lain. Pokok pemajikan sabar hiji atuh. Cek batur mah cenah ge euy dah hiji cenah ge moal seuk moal beak dua cenah ge moal seuk beuh tilu moal seuk aing hayang atuh ulah tarik-tarik teuing eta sungut teh bau ngadahan jengkol anjing peuteuy tadi teh oh ingat anu mambok lah baju baju kalau tuh eh percaya teh bauna bauna bau naga. Kumaha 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 teh kaiti bau naon bau naga beungeut nah tayang nampiling euy. Nah, jadi teman-teman, untuk video selanjutnya kan kita bikin video film pendek bersama Mas Ramdan dan Ujang Umun ini, si tukang cilok rese, pokoknya paling rese di kampung kami ini. Gimana topinya Mas Ramdan itu tukang cilok rese, bagus gak? Lain iya, oi. Jadi namahan goreng. Hahaha, udah bener, oi. Ulah gitu, udah aing manyaho, tiba-tiba oge banget aing manyaho goreng, aing baru masak. Aing mana penting, aing mah payu ka awewe. Lain masalah gitu, eta sungut bau boga. Nah, teman-teman, di video kali ini cukup segitu aja ya. Dan jangan lupa dukung terus channel Mushroom dengan cara apa, Mas Ramdan? Like dan komen like. And subscribe, coba bilang subscribe. Huh? Apa? Sok. Subscribe gitu sok. Sok sok lah sekali. Subscribe. Sok sok. Subscribe. Sekali deh. Lu tah? Ya sekali deh coba. Aduh euy ulah. Subscribe. Geger dah ngomong nanti. Subscribe. Dadah dadah hatur nuhun teman-teman. Nantikan ya video di video selanjutnya. Tak ieu nu kasep teh. Nu mana teh anu make? Tak ieu ieu. Iya ari ieu. Ah. Bodo-bodo kasep. Iya iya anu gondrong. Nah, kok eta digempuntelan.